السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد حضرين انو قريني غوري نبيكاهورمات ان ان شاء الله كو الله يَكْنَ. uji miwa syukur urang sanganggaken ke Allah subhanahuwa ta'ala anu Alhamdulillah kalian takdir timmantenna urang sadaya tiasariung mung pulung patepung lawung patepang wajah diraraga memperingatikanasih Muharram anu mudah-mudahan iyarynganante singa canntenken hijjiwailah ngengenngken safatul udmakdina poi kiamah amin ya Allah ya robbal alamin Okay, rahhmatmiwaallam mugia salalamina di curahtur dilimpah ka paduka alam wastana Kangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam tehilab ka keluargagan na sahabat na tabiina ogge okay, mudah-mudahan eta rahhmat teh dugi ka urang sadaya Amin ya Allah ya robbal alamin hadirin anu dipika hormat urang langsung wakana temaknya etak puasa 10 Muharram kera naon margina aya na nga bahas etak sabab puasa 10pul muaram teh serpisan kautamaan naana dianta Wisna dihapus ke dosa Alit selama satuta gitu ossok oke disebut puasa sapul muaharram teh puasa asyura Si ingatnya matak di ngaranan puasa 10 Muharram teh berarti dilaksana kena tanggal 10 bulan Muharram. Muharram teh bulan kahiji bulan Islam. Dina kitab Fatul Qarib karya Ibnu Qasim Al-Ghazali disebutkan anu kagolong puasa sunnah di antawisna puasa Arafah tanggal 8 hija Terus puasa Tasua 9 Muharram Terus puasa Asyura 10 Muharam Terus puasa Ayamul Bid Tanggal 13, 14 Sarang 15 Setiap sasi Sarang puasa genep dinten di bulan Syawal Puasa Asyura hukum sunnah, Jadi lamun dilakukan menang pahala, tadi lakukan naon Dalilna saur Kangjeng Nabi, siapa yang ingin berpuasa pada hari Asyura ia boleh berpuasa dan siapa yang ingin tidak berpuasa ia boleh berbuka. Jadi bebas. Ari utamana naon puasa Asyura Saur Kangjeng Nabi, Puasa yang paling abdol setelah puasa Ramadan adalah puasa pada bulan Muharram. Ari ganjaran anak naon, amun melaksanakan puasa Asyura. Sahur Kanjeng Nabi, puasa pada hari Asyura, saya berharap Allah mengampuni dosa setahun lampau. ni kau tak amanan lagi gede taku diampuni kupuasaeta teh dosa anu Alilid sanes Anu ageng sabab dosa anu agemah kudu khusus ditbatan itu kumargi Kitu ageng pisan kautamaan puasa asura Hayu urangsaaya ngalakssanken puasa eta terus kuma atuh tata cara puasa asura puasa namamah samiperos puasa biasa namun niat nakil nawa ituuma anadai sunati asyura lillahi ta'ala Nuharosnak niat Abi puasa sunat asyura dinten enjing karena Allah ta'ala kanggen niat diniatkan pas wengi samme adaan subuh batasannate itutah mudah-mudahan orang syariatasa ngalaksanakan puasa asyura sarang dipasihan kagiatan sarang kesehatan kangge ngalaksanakan nana Amin ya Allah ya robbal alamin Hadirin anu dipika hormat, Muaser anu di cararioss, kirang langkung naulah kirang-kirang hapunten. Wabil ahi topik kuwal Hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.